diangkat. Oh, telepon gua eta si Haji. Telepon buru gitu urang di dieu geus dihareup. Oh, telepon lah. Wah, teu diangkat. Wah, keur sare kitu. Teu diangkat. Molor meureun ayo tangkeun ka mana lah. Tangkeun ya. Balik Lupa ngabuburit. Molor we hayo. Konten urang ya. Waktuna ya mepet burit mah. Ji. Aji. Ji. Yo urang ngonten. Mungkin dia lagi ngadian kawan. Keterokan keterokan pamajikanna galak di ketuani. Buru keterokan. Ayo, ayo. Pamajikanna sok ngecupruk mu kamar ieu ge. Oh, oh. Ji. Aji. Ji. Ayo urang ngonten. Jam jam 2. Heeh, ada kenal teh. Naon sih teh? Ngonten teh. Ya. Uluk salam atuh teh cungur. Aing geus assalamualaikum ti tadi. 12 kali mau uluk salam teu didenge geuning. Salam atuh. Keur sare. Moal. Burit teh hayu tuh. Duit ah. Ka mana? Main golap. Ngonten teh, ngonten. Main golap mah. Bonderis. Keur wiridan. Eh, deka. Getol wiridan wae. Palingan poldana aya. Oh, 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 wah. Ayo ah ini lah. Beda can boga SIM nu kieu mah. Heeh. Dia yang dinamakan susis teh ya. Nah, sekarang kita ngonten. Janji jam 2, janji jam 2, jam 4.30 molor teh nih. Oh, oke. Kela tuh eureun lah dia dia ya. Ting begadang gua nantinya. Maksudna arek nyieun konten tema anak kumaha enak ya. Ngagerbegkeun we. Ah, tema naon tuh. Nya. Ya, yang penting menyambung. Gitu. Ah, itu ah lira-lira ting mikir teh. Ya. Can meunang eh. Heeh. Pengberang keneh. Kieu we ayeuna mah. Tah si Haji urang gotong keceburkeun ka kula arek ka sawah we. Mereda cengar di tah. Cengar deui. Bengukna, bengukna wae aing pusing. Gadung mun eta sugan. Goblok. Bating wiridan ya ya. Ting gadung ting naon? Ayo buru ah. Ayo ayo berangkat. Tuh burung geus buri teh ngalih. Oh, ieu ngan wae wae yo dek yo. Ngantuk. Kuno pan teh kumaha ieu teh kumaha? Molor wae atuh da ira rek beunghar atuh molor wae mah hayo. Heeh, deka eh. Sarare we. Sare ieu mah deka. Kamerana geura. Dewek we molor sakodong buah bin kangkring kangkring. Fiksi lihat. Sok hitungan abah mah. Komo wae iman mah da sok hantem we ning ganggu wae ho. Komo mah nu da geus kolot bakat penyakit penyakit kolot geus kitu. Ceble we mikir hayo atuh geus Ayo, ah. Can ide. Atuh Ji, Ceble we hayo. menang can. Can Dek lieur nya. loba ting wiridan jadi kieu ieu. Tah kieu alurna yo. Mang Juli jeung Mang Abo cicing di dieu. Heeh. Si Haji datang ti ditu tuh, langsung rek naik kena tiang listrik ieu. Atuh pan meureunan hese sia manek na tiang listrik ieu mah. Saeutik nepi ka dieu tah. Necle. Luhur ge paling ieu tah teh ka dieu tah. Leueur leueur. Leueur leueur. Saeutik ieu aduh ih tukang sakitu. Hayo atuh hayo. Atuh beungeut nyieun konten teh nu babari we. Atuh pan ieu babari naik. Arek dipungu atuh dipungu. Giliran dewek mah nyiksa we sia mah kudu naik. Haji datang di ditu langsung naik. Kayak kudu di dieu kudu cari cing di Sia naik ngalon aing capek. Eh, di mana kira? Sare wae. Heula. Ah, Alasan. Kangke Modal, teh langsung naik. Cek nu cari cing di dieu teh. Yi ulah naik kadinya bisa ka setrum. Teu didenge ditegor deui tah geus dua kali negor nemalan weh. Aing rek bunuh diri gitu. Giliran saha karena? Haji atuh si Haji. Teh geus dua kali negor. Oh tadi teh omongkeun arek gantung diri. Kena yang modal di euy. Ayo rek. Aing ngor berata Oh, kieu teh ka kieu teh. Keke ngaliat si Haji naik ke. Usur kuduaan gotong oh. Ayo. Keceburkeun ka kula eta tah. Oh, lebak. Oh. Ayo. Buru geus buru. Atuh sama kitu mah dendam ka dewek meureun. Panis mani dewek teh meureunnan. Tinggal mani deui supaya rada menarik ieu. Tah hayang dewek nya tangkal tiang isik ge nya leueur kieu geura ih. Neangan atuh mah aya sengkedan banget. Tangkal kelapa atuh sia. Ek dipungu atau kurang? Dipungu. Hah? Dipungu arek mah. Oh, dek ah. Hah? Kayak kana lambung kayak ulah. Atuh aing geus burit oge ah. Geus arek jam 6 ya. Ayo tuh ti ditu tuh datang tuh ti ditu tuh. Bedus teh dewek kada lah. Cabe. Si dia meureun. Oh, ti dinya we. Terus. Ada ah. Hayo atuh geura kamera dewek eh. Ngajar dong atuh di dieu. Allahu Akbar. Masih aja ge can naon. Ngecan. Pada gak teliang bool. Kira aing neangan kamera mana ieu? Pak. Pak, eta murag kamerana murag tah. Yang bool anu po teh. Ngajedog nya. Oh. Ayo. Ayo, nu paling bool apaan ya? Hei. Da popolotot wae nih. Tekap nempo bujur gede langsung itu nu ripuh. 2 kilo. Tuh. Oh, Dik. Mana teh? Naik ka dieu. Naik ayo. Cek aing ge langsung naik. Tong akang ngomong langsung naik. Euy. Leueur beungeut leueur tuh kotor kana baju. Saya pungu ayo, pungu ayo, ayo ka dieu. Ting protes kieu mah. Hah? Arek keceregna teh ieu. Ayo pungu. Ngesik mantog ya. Hah? Sia mah popolotot we terus. Geus saria we tiluan lah. Gitu. Kayak gini punungan heuh. Popolotot atuh. Ikon meureun alus tuh. Heueuh nya ta.